Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangdi sareng sim kuring Mang Ian Kidemang Gunung Halutia geningannya anu pangkasepna sa Indonesia cuk mini tagenya dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda, dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan mangsa bihari atanapi kabahelaan. Kumaha dararamang pala wargi sadayana atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet amin ya Allah ya robbal alamin. Dina waktu ieu sim kuring sijamidangkeun hiji jejer carita nu enggalnya anu judulna Rajapati bagian anu kahiji karya Kang Cepi anu cengosnya sa Sumedang. Kumaha ieu lalakon dongeng enggal Rajapati teh sapertos kumaha nya gaya basa Kang Cepi dina medar lalakon dongeng ulah ka mana-mana tetep manco di channel YouTube-na Ki Demang Gunung Halu. Janten YouTube sim kuring dongeng tak aya kisah tanah Sunda, aya dongeng Sunda Mang Ian sareng aya Ki Demang Gunung Halu ya. Namun satak cana dilajeng kade ulah hilap anu tak can subscribe kana YouTube-na Ki Demang Gunung Halu mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo satiap jejer carita anu salajengna ugi nu sanesna. Anu parantos subscribe sim kuring ngahaturkeun bunuhun laksa ketika bingahan atau mugi ya sing biasa janten rencang nu ngahibur kepala wargi sadayananya kanggo ibu-ibu bari masaknya segegerohna, kanggo bapak-bapak bari nyantai nyi kopai di tepasnya ngabaheuhai oge nya di tempat pada melanana bari ngajahit motong obrasna oge di pasar di pabrik di kantor nya di perjalanan pokona mah kum kadulu-dulu nu aya di lembur baraya nu aya di kota oge di pangumbaraan kumargi teu sakedik wargi-wargi urang nu aya di luar daerah bahkan di luar negeri sok mararanco dina padaran dongeng Sunda Mang Ian teh nya. Ulah hilap di like di komen ya pala wargi sadayana. Sareng salah sawiosna bentuk apresiasi dina pedaran dongeng dina YouTube sim kuring nyaeta ku cara ulah di skip iklananya da bager pokona manu teu skip iklanna batinya ka Mang Ian teh nya. Sareng kumargi sim kuring madang ngadongengna sanes dina radio nu tangtosna aya sponsor aya iklannya aya gaji gitu. Da saumpamina ngaros kahibur pedaran dongeng sim kuring tara soyong apresiasi tiasa kana nomor dana eta kitu nya sabaraha we saikhlasna nya pala wargi sadayana. Etang-etang we parkir. Kumaha tu salajengna ieu lalakon Rajapati bagian anu kahiji teh hayu urang sami-sami ngabandungan carita munggarana nya. Mangga kaparayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung urang duaan ratas jalan bari silih cepeng panangan sakapeung imut anjeun nembongan laju kaisinan mangsa adu teutepan marah mai bunga nambah guliga lamunan biur sampiur tepuguh arah dinten ieu akhirna laksana saparantos ngantos taya sudana. Hatur nuhun jungjunan harepan kungsi reup-reupan kiwari tumuwuh nyanding asih malekaran endahna alam teh beki karasa wireh ayana salira galura tresna dumadakan leler marojengja laun-laun nyalusup gumulung jeroning dada sugan urang lain sakadar papacangan dina hitungan bulan dalit laingan sakadar babaturan tapi ngahiji ngajatuh kerami tinekanan lain saukur ngimpi
Bet kabayang oleng panganten raja jeung ratu saheulaanan sabada seserahan ngabandalet ngebatnya tang pinang geus nyakseni urang anu ngarumah tangga mugia salawasna diparin bagja. Belenyeh wira imut jeung seuri sorangan. Nyaan ari ku ngalamun mah sagalana oge meuni asa ararenda. Pokna bari ngusap beungeut. Kuniang cengkat laju babatek derek-dek sora tulang tongongna bangun anu rangu pisan. Memeh ngoloyong gap cikopi anu geus tiis gelek diinum nepikeun kanyesakeun dedek. Leos ninggalkeun tepas muru ka jero imah, goledag dina kasur, gap HP anu aya dina meja, geus ti tadi dicas salila-lila. Breh pesen WA anu encan kabaca. Ku kabeneran pisan. Nyaan kitu ieu teh. Ceuk wira kituna teh disagedengeun ngarasa heran, manehna oge ngarasa atuheun pisan. Rek teu kitu kumaha atuh awahing narima pamenta ti Neni anu dipika cintana. Menawi tengah waga enjing tiasa jajab ka pasar Kang. Kitu eusina WA teh. Wira ngagereneng, tong boro-boro ka pasar bager, dalah nganteur ka tungtung dunia oge akang matang tu sadia. Pokna deui bari musa mesem sorangan. Teu talangke guragiru malesan. Siap bade tebu sabarahanya? Sanggeus malesan geek dina kursi anu aya di juru kamarna. Rada lila oge ngadaguan balesan. Wah gesare kitu. Pokna laun pedah jawaban teu datang-datang. Wira guligah tepuguh rarasaan laju gogoleran. Selang sababaraha menit kring sora HP Neni nelepon. Wira atuh teu sirikna ngagurubug kuniang cengkat ngong sora Neni kapireng ditungtung telepon. Eueuh, geuning teu acan kulem Kang. Cenah Teu acan, kaleresana me beres ngadamel laporan ieu teh. Temal Wira tangtuna oge ngabohong alatan era mun kudu bebeja pedah salila-lila ngumbar lamunan ngeunaan anu keur ngajak nyarita. Oh gitunya. Walau Neni singket, Mun, kumaha enjing teh bade balanja? Abdi teh isin saleresna mawi reh kumaha wantun. Namun eta oge teu langkung akang. Manawi teu ngawagel tiasa ngarencangan. Mangga, kaleresan enjing mah libur apanan? Leres teu sawios-wios ieu teh.
Cek Neni bari kadenge seuri leutik. Ah sok kitu ari teh henteu kawas ka saha wae nya. Cek Wira mesem. Tabu dalapan atunya diantos di rorompok. Siap, tabu dalapan akang ngantosan di buruannya. Atur nuhun pisan sateuacan nanyakan. Walau Neni leuleuy. Tuhnya. Naon teh ih? Sora Neni bangun anu ogo. Ni kawas ka saha wae atuh. Eta kinten-kinten kawas ka saha kitu? Cek Neni ngolongan. Kawas ka saanya? Wira kalakah malik nanya. Ih, akang manya. Terus bilih bari kulem enjing diantosnya. Assalamualaikum. Cek Neni bari nutup telepon. Tina omonganana mah bangun anu kaisinan. Waalaikumsalam. Temal Wira ngarasa kagugu. Goledak Wira ngedengkeun deui awakna. Panuna nutup lalangit kamar. Pipikiran ngambah jauh teuing ka mana. Nyipta-nyipta Neni anu teu leh ngarobeda. Kitu deui Neni sabada nutup telepon teh kalaka anteng nyang hunjar luhureun dipan. Sagala rasa jeung panyangka gumulung jeroning hatena. Sabenerna mah Neni teh ngarasa teu wasa dina nepikeun pamentana. Inggis kata lanjuran. Sahenteuna kualatan menta dianteur ka pasar bakal ngabarubahkeun kaayaan. Nu awalna sawates babaturan, akhirna mah teu pamohalan sarua jeung mere kasempetan jeung undakna harpan anu lian. Lain teu apal. Apan geus lila manehna teh neundeun rasa. Aya hati kadua leutik teh geuningan. Nya oge apaleun yen kuring geus boga hubungan jeung nu sejen. Tapi Kang Wira keukeuh saperti biasa. Terubah dina mere perhatian. Sakapeung memenuhi asa tugena hati. Nya kaditu nama era parada we. Gerenengna bari neuteub jauh ngaliwatan jandela anu masih keneh muka. Neni rumahu tapi teu lila nuluykeun di ngabudalkeun eusi hatena. Kang Wira teh bager. Dewasa dina sikep jeung pola pikirna. Resep heureuy tapi teu kamalinaan. Ngeunaan rupa mah. Neni teu kebat nyarita. Ngilang heula ngawang-wang dedegan jeung bebeungetan Wira. Asana pamuhalan mun eueuh wanoja nu kabandang. Apan? Kang Wira masa kitu gandangna? Pokna deui bari ngarawel boneka nu aya gigireunana laju ditangkep cara biasana. Jung Neni nangtung laju ngalengkah nutupkeun jandela kamarna. Angin peuting rada tarik ngahiliwir matak tiris kana awak. Saterusna muru deui dipan maksudna mah rek nyorang alam impian. Tapi pikirna keukeuh pinuh kulamunan ngeunaan Wira. Nyanya, lamun ngudageun rupa jeung dedegan mah, nah atuh kuring teh teu pati merean. Pokna nanya ka diri sorangan. Can deui lamun nginget kana bageurna, nah teu pati turun hati itih, teu bang belas nampa dirina. Komo sanggeus nyahoeun putus jeung si kasebelahan mah, bageurna Kang Wira teh meuni asa beuki karasa pisan. Aduh, alas ya, berkakara kepikir ayeuna. Mana kitu oge Kang Wira teh asa meunang jalan pikeun ngaherewan. Alah, kumaha atunya? Bedukeun wae kitu minta diantar ke pasar teh. Kajeun leumpang ka pangeteman angkot. Tapi matak jauh matak luut leet kesang nyorang janjakan. Jaba geus kepala ngomong deh. Aduh, kumaha atuh jadi lieur ki cara nama. Ceuk Neni kaentreupan ku rasa bingung. Nyi Mojang marojeng ja. Mus-mus cengkat tapi teu lila tuluy ngagoledag deui. Gulang-guling awahing rungsing. Kumaha engke wae bari nage sanu nyaho ngeunaan isukan. Pokna bari ngarawel salimut rup dipake nungkupan awakna.
Jangjang puting mindingan satung kebing alam, sora jangkrik jeung cicir patema jadi dalingding anu mepene pangeusi buana panca tengah. Angin mimiti leler, langit beuki poe, barasa, kingkilaban ka tembong. Dina sela jorelatna mintonkeun kayaan langit anu geus angkeup bihujaneun, teu kungsi satengah jam. Tungtung namah mega anu beuki hideung teh bangun geus teu kuat teu nahan, breg hujan turun ayeg-ayegan. Kelemah di wewengkon pilemburan aya di hanapeun gunung, katamah hujan gede kawas nu dicicikeun pisan. Tangtuna sarung atawa salimut teu cukup dipake pikeun nyinglar hawa tiris anu nyalusup kana tulang. Beda jeung Wira, awahing kutibra manehna teu ieu mirosea, komo diparengkeun nyorang alam imbian. Dina jero itunganana ngadadak aya di setengahing leuweung anu can kungsi kasaba samemehna. Ari kuring aya di mana ieu teh? Pokna bari rarat reret ka sabudeureun. Nah, ujug-ujug di dieu sagala rupa ieu teh. Pokna deui. Nyaan kalangsu ieu mah. Wira ngahuleng sajongjonan, bingung pilampaheun kudu ka mana, ret ka kenca, jungkrang anu sakitu jerona. Di handapna katempo aya walungan anu caina ngakulidag umpal-umpalan, batu galede ting pucung hul di tengaheunana. Gurawes pisan, kabayang mun seguring ragrag teh buat ting moal salamet. Pokna deui bari mundur ngajauhan, ret ka hareup, jalan satapak ngabulungbung. Di kenca katuhuna dipapaes kurungkun saliara anu keur karembangan. Wira ngoloyong ninggalkeun eta patempatan, tapi teu kungsi lila ngadadak ngeureunkeun lengkahna. Tayoh namah ebat ku kembang ros beureum anu keur meujeuhna mangkak. Lian ti burahay, manehna oge kataji ku seungitna anu meleber nyalusup kana irung. Petik wae lumayan tibang tepukuh ambean. Pokna bari ngadeuketan. Srog nyampeurkeun, ragamang leungeunna rek metik, tapi dak dumadakan, can oge kahontal, kadenge aya sora nini-nini anu ngahulag paniatanana. Heh, gagabah teuing. Cenah, Wira ngagebeg reuwaseun, laju rungah ringeuh neangan ti mana asalna eta sora, lebeng tayasa saha. Alah sia, aya sora tapi eueuh jirimna. Gerentes Wira, puriding bulu pundukna ngandelan kukurayeun.
hawa anu ngageugeul di ieu patempatan. Ih, palias teuing. Pokna deui neger-neger maneh. Ngarasa yakin eueuh sasaha, Wira ngebedokeun maksudna. Tuluy mundur sababaraha lengkah, kakara oge 3 lengkah, ngong deui sora anu ngagero. Ka dieu Jang, nini aya piomongeun. Cenah, Sahanya temal Wira rada tarik, sorana ngageleter. ulah nyumput geranemongan ari sakirana aya niat pihadieun mah. Sakedapan simpe, raga mangkana cangkeng, gap balati anu nyelip teh dicekel. Taki-taki sanu nyaho baris pangi jeung anu teu dipiharep. Ngong deui sora nini-nini teh kapireng, memeh nyarita dimimitian ku seuri heula bangun anu kagugu pedah nempo Wira geus ngabarkeun balati. Teh kudu main pakarang atuh Jang. Komo kami mah pangawakan nini ieu. Cenah, Nya saha sok atuh geranemongan. ceuk Wira bari keukeuh nyekelan balati. Ih, budak tehnya meni teu sabaran pisan. Heug atuh ari kitu kahayang nama. Yeuh, tempo kabelah dieu. Wira rungah ringeuh deui, rutret ka sabudeureun tempat. Di mana geuning eueuh? Apaan ieu di dieu ti tadi oge? Sorana eces datangna ti belah tukang. Wira malikeun awakna, barang bre di tempat anu rada anggang kasampak aya hiji tangtungan nini-nini keur diuk dina batu bari nyekelan iteu. Gebeg Wira ka cidareuwaseunana, saterusna ngawasa diri sangkan hatena teger. Yap ka dieu? Cenah, Wira keukeuh ngajanteng, neges-neges sugan apal ka eta nini-nini, najan rada jero mikiran tapi keukeuh lebeng. Ceuk pangrasana lain jelema anu dipikawawu, teu kungsi panggih di sakuliah pilemuran atawa amprok di panyabaan. Tong hariwang, dah kami mah teu boga niat goreng. Yap ka dieu? Pokna deui bari nyerenge. Wira ngarongheap di alatan nempo huntu sinini anu katara bareureum, leuwih burahay ti kemang eros anu bedo dipetik. Tapi saterusna mah ngarasa tenang, sanggeus nyaksian dumeh kituna teh alatan katingali bari keur nyeupah. Sanggeus leler ngalengkah lalaunan ngadeuketan kanu keur diuk bari numpangkeun suku. Pok Wira nanya, Dupi nini teh saha teh nya margi abdi mah asa teu acan kantos pendak. Sareng deui naha uninga nami abdi. ceuk Wira leuleuy. Teu kudu apal saha jeung ti mana jujutan kami Sujang. Anu penting mah kami bisa amprok sabab aya tepikeun ieu teh. Cenah, Perkawis naon teh nya asa raruas kieu. Hampura kami moal bisa lila nepungan teh. Kami ukurek papadon ngeunaan. nyaritana tekebat kaselang nyiduhkeun heula panyeupahan. Nuhun perkawis naon teh ya? Wira beuki panasaran. Ulah loba teuing kahayang Jang. Sawajarna bae bisi ngarandapan ku ciwa. Cenah, Maksudna? Hanjakal teuing Sujang. Najan nya kemang teh keur mejeuna mangkak. Ngan hanjakal moal lila deui oge maluguran. pokna bari neuteub seukeut ka Wira.
Tetepan anu aneh karasana ku Wira mah bangun negeskeun yen omongan teh lain padumurag atawa kekecapan anu sabulang bentor. Luk Wira ngluk tungkul tewasa adu tetepan, sorot panon sinini teh bener-bener seukeut pisan. Wira malikeun awakna tuluy nunjuk. Kembang nu itu maksudna? Sing sabar jang, teu salawasna anu dipikahayang baris karandapannya. Ceuk sinini nuluykeun omongan. Jeung deui wayahna, anjeun teh bakal ngalaman katalang sara. Cenah Wira ngabetem tebetus omongan, keukeuh ngarasa poekeun dumeh nampa carita anu teu pugu ujung puhuna. Barang malik deui ka sinini, Wira ngadadak ngagebeg anu kasakitu kalina, jirim sinini teh geus leungit teuing ka mana. Ni, ceuk Wira ngagero bari rutret, tapi keukeuh teu katangen ka mana leosna. Les impian ngahiang, korejat hudang. Astagfirullah. Wira ngusap beungeut sababaraha kali. Sajongjonan ngahuleng, nginget-nginget impian anu geus kaalaman, ret kana jam anu ngadaplok dina tembok, katempo geus tabuh 2:30. Ret kana jam anu ngadaplok dina tembok, katempo geus tabuh 2:30, wanci ngagayuh ka subuh. Asaku aneh ngimpi teh. Gila-gila kitu. Sabodoh teuing Cenah goledag ngagoler deui, sagala anu karandapan dina impian tungtung nama teu mangaruhan jeung teu pati dipikiran. Pasu subuh soradan ngalang laung ti masigi tengaheun lembur, nyah Wira beunta laju ngoleset tina dipan, leos muru ka tukang geusan bebersih samemeh ngadegkeun salat. Panon poe meletek ti belah wetan, sumiratna nyaangan jagat, ngabagya sakur jalma anu aya, sang surya jadi tangara baris maturan kahirupan nepikeun ka waktu anu geus tangtu. Hayam jago kong korongok patembalan kawas nu nyumangetan kanu rek balang siar nudunan kawajiban, manuk recet tina dahan tatangkalan, sawarehna ngiciskeun jangjang sabada tadi peuting kahujanan. Alam desa katara robah oja ku pangeusina anu padamiang geusan neangan napaka, barudak sakola ngabring mapai jalan bari gogonjakan, suka bunga teu ieuh ngangluh sanajan kudu leumpang jauh. Kitu deui Wira ku poe harita mah bet karasa beda, sumangetna ngalipet, tara-tara tisasari ngadadak kakawihan sagala bari ngelapan motor di buruan, manehna teu sabar hayang geda-geda nepungan neni, abong geus jangjian. Leleunan Kang, jalan awon, paur abdi mah.
Ceuk Neni basa dibonceng balik di pasar. Tenang, apal ieu akang mah. Pan ngalangkung meh unggal dinten atuh. Temal Wira bari luak leok milihan jalan. Sajongjonan taya paguneman, tapi tekung silila Neni ngamimitian deui. Nya, dupi enjing akang diulum ku Yuni? Astagfirullah, ni asa diemutan pisan. Hanjakal tos di dieu. Cobi pamita di waktos di pasar mah. Nah gitu. Neni nyelengkeung, panta acan meser kado akang teh. Wih dewe atuh yuk. Teu kedah, wios engkin wae. Ongko pameng di tos bari dugi. Omuhun atuh. Sajongjonan pada ngabetem, Wira ongko-ongko ngawasa motor bari sajaroni ngahate namah guliga tepugu. Komo basa pinar pagedug kana tonggong nama nyoy karasa atuh sifat kalalakianana teu burung kahudang oge. Pipikiran biur sampiur tepuguh lajur ngacacang kumalayang nalika anu empuk pagedug jajantungna beki ratu jedud nyoy ting sareaknyak serak saawak-awak. Sakapeng boga maksud rek ngahajakeun miuni lalaki bayawak. Kumaha we Kang Ius ngerem ngadadak mun seug manggih deui loga nyoy deui. Tapi sanggeus dipikir-pikir manehna sadar nu kitu mah sarua we jeung nembongkeun sikep anu cunihin geus tangtu matak bakal teu dipikaresep ku Neni. Sedengkeun Neni mah teu ieuh malire, hare-hare we dianggap nama wajar awahing kaayaan jalan anu biasa disebut tarahal. Dina jero pikiran kalah dilimpudan ku lamunan, sabenerna hayang ngeunanya samalah hayang ngajak init bareng ka ondangan. Tapi nya kitu teh ya, apan ku ngajak ka pasar oge geus pinuh tinimbangan, komo deui mun seug init bareng ka ondangan. Tada teuing mataku jurud salalemur ear sakuliah desa yen di antara maranehna teh aya katresna. Tapi sanggeus dipikir deui, Nah make kudu hariwang ku omongan batur. Da kuring sorangan ieu anu ngalakonan. Cikan rek ditanyakeun. gereunteus Neni dina waktu harita. Kang, orang mojok yuk. Kang orang mojok dina rungkun yuk. Itu dina tengah kebun teh yuk orang ngampar. Jadi pikiran ya. Dah geus jam sakieu mah malolori barudak. Urang nu ngarangna mah kitu. Kang, teu cios kita. Ceuk Neni kalah asa-asa. Ulan, naon teh nya? Teu sangkinya, Yuni mah geuning babari menangkeun jodona teh. Ceuk Neni mengkolkeun omongan. Nya, manawi teh ukur saheureuyeun. Ih, ari pek teh nya abong jodoh. Muhun Kang. Walau Neni singket, Wira asa menang jalan pikeun ngolongan, pok manehna nanya deui. Dupi Neni pada iraha atuh? Ira naonna ari akang. Nya eta maksud teh iraha bade nyusul sapertos Yuni. Duka atuh Ih, kalah kaduka. Wira penasaran. Boro-boro pangantenan, apan kabogoh ge teu gaduh Kang. Piraku teuing. Pan sareng anu waktos harita ka bumi teh asanis. Oh eta, Kang Ius, tos putus Kang. Eueuh, karunya teuing. Nabut putus sagala atuh. Urusan pribadi eta mah nya. Ceuk Wira bari nyumputkeun ka bungahna. Gitu teh ya Kang. Nanging tos teu kedah dibahas. Jep taya omongan deui,
Wira bati galecok jerueun hatena, biwirna geus rek sajeplak-jeplakeun nanya Neni, tapi hanjakal ngadadak teu wasa. Kumaha pamisareng abdi? Kaleresan abdi oge teu nuju gaduh ieu teh. Teu gaduh bebene akang teh. Tapi keukeuh disagedengeun hate anu saheng, geuning beh nama aya kainggis anu jadi lalangse. Motor lajuna mimiti leuwih gancang, awahing geus nincak jalan anu geus diaspal, bras kapilemburan, moal lila deui baris nepi ka tujuan. Srog kahiji palataran, reg eureun, jurut duanana tarurun. Punten pangnyenakeun keresek anu dipayun, rada abot eta mah. Ceuk Neni bari imut saterusna ngoloyong miheulaan. Wira ukur ungeuk regeyeung dibawa ka teras imah. Sinang heula tuh Kang. Sanes teu hoyong manawi sanes waktos kaleresan aya priyogi ieu teh. Padahal mah sinang heula we atuh ngopi geranya. Atuh nuhun, kumaha atuh nya? Bilih diantosan. Sanes waktu suainya, mangga. Ceuk Wira bari ngoloyong. Sekedap. Ceuk Neni tuturubun. Ieu kanggo bensin kan? Pokna bari ngeupelan. Kawas ka sawah ya tuh. Wira kekepehan. Wios atuh ulah teu ditampi. Margi abdi bakal janten bingung kumaha ngabalesna. Ceuk Neni bari ngaharu. Kumaha pami kieu atuh nanging hapunten sanes maksad akang pamri teh. Ceuk Wira teutepna antep pisan. Tah kumaha Kang? Sok atuh supados sami-sami raos. Kumaha pami enjing urang sareng kaondangan kersa? Ceuk Wira bari mesem. Oh mangga. Walau Neni bari males imut. Tah pami kitu mah akang wangsul heula nya, enjing akang kadireui. Assalamualaikum. Mangga Kang. Waalaikumsalam. Ceklak Wira numpak deui kana motorna, sanggeus dihirupan, koloyong ninggalkeun Neni anu ngajanteng di buruan jajab anu miang ku teutepan. Poe isukna kacaritakeun sabada balik ti ondangan, lalumpang paduduaan ngahaja teu mawa motor sabab tempat anu dituju teh rada jolok, ayana ge jauh ditungtung lembur bari ngaliwatan jalan satapak jeung rada suni. Aya nu beda ku harita mah, Neni bet ngadadak teu loba carita, alung, beda pisan jeung basa inditkeunana nu alewoh bear ku imut. Kayaan kitu teh keur Wira mah ngondang panahnya, ngarasa bingung teu puguh, inggis aya ucap jeung sikepna anu salah, antukna ngabalukarkeun hate anu dipikameumeu teh jadi robah tugeunna. Ngan keukeuh sanajan Neni teu ieuh loba omong, Wira mah geus sababaraha kali malingan reret, katresna beuki malekaran ku alatan remen nempoan. Laju Wira ngagerentes. Abong nu geulisnya, najan alum muyung oge, keukeuh katingalina mah manis. Cenah, sababaraha kali Wira ngagonjak, tapi balasanana teh ukur imut maur. Nya kunaon atuh nya? Rarasaan mah eueuh anu matak ngajaheutkeun hatena da. Moal kitu hayangeun kawin peda ningali Yuni jadi panganten. Mun nya teh sok atuh da kuring moal nolak. Derlah rek iraha. Gerentes hati Wira deui. Beras ngeliwatan sisi kebon pinus, Wira ngadadak teu puguh rarasaan,
beteungna ngusial teu karuhan. Najan satekah pola nyumputkeun semu tapi teu burung katohian, eta atuh da elek kesekeng jeung leuwih leumpangna nepikeun ka semu ngeyeng. Kunaon Kang? Neni nanya bari ngaraneg. Henteu. Wira kaisinan. Kening eta pupuringisan kitu. Aduh, buaya. Ceuk Wira bari rutret. Kunaon ari Akang? Aduh, punten Akang teh ngadadak mulus ieu. Bade sa bro-broeun dupina mah tadi basa dinu hajat nyobian sayur anu aya cipatian. Kieu ari beuteung anu teu parok jeung batur mah. Ada Akang bade modal heula atunya. Aduh, awatos teuing kumaha atuh? Wios di kanton sakedap, Akang bade kalana heula itu. Teu kieu toyong modal. Sok atuh ih, untung laminya abdi sieun ieu teh. Temal Neni bari neuteup pinuh kamelang. Moal atuh ke antusan sakedapnya. Wira haget ngoloyong satengah lumpat guragiru kalane tuturbun murususukan. Anyog kalebak laju mapai kahilirkeun, di palebah cai anu nyurug kabeneran aya cukang. Kabeneran pisan nih. Ceuk Wira bari tuluy nagog porosot. Sabot keur anteng miceun, Wira bet ngadenge aya nu ngajerit. Kuniang nyelang heula nangtung bari memener calana. Tuluy ngadedengekeun nepikeun ka ngarancung-rancungkeun ceulina. Teu kapireng deui ukur sora cai anu nyurug jeung tongeret anu jenger. Gog deui. Sanggeus ngarasa ngemplong buru-buru nanjak deui netean sengket. Anjog ka tempat anu tadi, gebeg Wira reuwas nu taya papadana sabab nemponeni anu nangkarak bengkang di tengah jalan. Getih ngalei kaluar tina dada anu katancep ku balati. Neni, Okna ngagero, sukuna ngadadak leuleus, meh-mehan ramoh poi teu wasa ngalengka alatan ningali kajadian anu mata ketir. Teu lila srog aya anjing ngadeuketan awak Neni, ku harita mah rei tumuwuh kawani, gep kana popongkol anu kabeneran aya di hareupeunana. Laju ngadeuketan, teu anta parah deui, pangebug teh dihembatkeun tangka nenggel kana tonggong anjing. Anjing ngaguik bari tuluy indit, pluk popongkol teh dilesotkeun tina cekelan, brek sideku, Wira hariweus-weus teu puguh. Nyi. Pokna bari ngagebi-gebikeun awak anu geus leuleus. Leungeunna ngeleper, kitu deui sukuna beuki ngaroroncod, soak ningali getih, Neni dirangkul bari keukeuh disasambat. Nyah panon Neni beunta, teteupna celeuyeuk pisan. Nyarios atuh bager. Kunaon? Saha nu ngalakukeunana? Ceuk Wira neregtegnanya. Neni bangun anu teu wasa nyarita, biwirna ukur ngageter. Teu lila repeureum deui, kulahe. Nyi, gugah bager. Saha nu ngalakukeunana ieu teh? Ceuk Wira teu puguh rasa jeung samar pola, gapi gelang Neni dicekel, jalan getihna geus teu karasa kekedutan. Sabot keur kitu, kring HP disada tina saku calana Neni, buru-buru dicokot. Can ge diangkat bet kaburu pareumanten. Dina waktu anu sarua, Bi Ijah ngadadak bari tutunjuk. Alah, tolong tobat teuing. Gusti nu Agung dikumahakeun si eta budak teh? Pokna deui bari ajret-ajretan.
Henteu dikukumahakeun bi. Walon Wira. Kesebelan sia. Apa neta geuning nepikeun ka guyang getih kitu. Tolong. Ya geraya, tolongan ya. Cek Piijah ngagrona beki tarik teu sirikna nepikeun ka nyingkap-nyingkapkeun androk awahing ku gemper. Ngadenge sora anu menta tulung ti satukangeun Piijah ya opatanan anu nyamperkeun rurusuhan barang serog kabehanana teu buru ngarenjag. Kurang ajar sia. Cek Mang Ading panuna molotot. Tewak euy raponan tah. Cek Kang Usep milu hahaok. Tong lumpat sia. Cek Mang Darman bari nyamperkeun. Sedeng saurang deui mah kalah ngabalieur teu wasaeun ningali getih anu ngalih. Kuniang Wiracengkat eueuh deui pilihan pikeun dirina iwal ti lumpat ninggalkeun patempatan. Kuriak beunang diraponan jeung jadi urusan anu teu karuhan, berebet mangpret notog-notogkeun maneh. Abung anu keur meujeuhna bal kesentreng katamah dilimpudan ku kasieun, Wira lumpat ngajauhan nepikeun teu kaudag gunung opatan. Mang Iding bati ngahegak, Mang Darman leungiteun udagan, rungah ringeuh ka sabudeureun, komo Kang Usep mah tinggalin jauh, ngatur amkan bangun ripuh alatan awak bayu hiu. Pamiarsa sadayana, waktosna geuningan parantos teu nyekapan deui nya. Cag urang tuna ilalakon Rajapatinya bagian anu kahiji. Tak kitu palawargi sadayana dina kahirupan mah teu sakedik hiji jalmi teh mayunan hiji musibah kudu berurusan jeung hukum padahal lain dirina anu ngalakukeun nya. Seueur-seueur pisan dina kahirupan teh hal-hal sapertos kieu. Jalma anu teu tuah teu dosa tungtungna jadi tersangkanya. Kumaha tuh salajengna ilalakon Rajapati teh nya insyaallah mungkin urang lajengkeun dina bagian anu kadua. Bobot sapanon carang sapakan cag urang tunda dihanjuang siang, urang teuneun dihaneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasamper deui. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.